Salajengna hadis katilu belas watu sholliya isnatai asyarata rok'atan fi kulli yaumin wa lailatin. Kedah sholat 12 rokaat dina setiap dinten setiap wengi. Nya. Dina hadis diuningakeun saha bae jalmi anu ngalanggengkeun kana salat sunat 12 rakaat setiap dinten setiap wengi, maka Allah Subhanahu wa taala mangbangunkeun kanggo eta jalma bumi di mana di surga, istana di surga. Leres. Utamina urang teh salat rawatib tekenging kakantun teh nya. Qobliya ba'diyah naon? Duhur, komo deui upama opat rakaat menya. Oge qobliyah naon? Asyar. Ba'diyah maghrib. Ba'diyah isa sareng qobliyahna, qobliyah maghrib. Qobliyah isa. Qobliyah naon? Subuh. Lajeng tilu rakaat salat witir, salat duha, salat naon? Tahajud. Eta teh tekenging kakantun kedah nama nya osok tara alhamdulillah teh lain osok ieu mah nya blang bentong eta teh kedah diperhatoskeun jalma anu taqarrub ku warnaning pasunatan sagala rupa pasunatan dilaksanakeun teu kakantun kakantun oge dinaonan dikodoan sehingga Allah Subhanahu wa taala mika cinta ka eta jalmi. Tos dipika cinta ku Allah mah tos. Leres. Jelas. Bagja dunia, bagja naon? Akhirat. Leres teh? Leres? Atuh dipika cinta ku Allah, kunu gaduh sagala-gala, kunu gaduh sagala rupa, kunu gaduh ampunan, kunu gaduh ridho, kunu gaduh rahmat. Leres? Kunu gaduh langit bumi, kunu gaduh naon surga. Jelas naona bagjana, bagja dunia, bagja naon akhirat. Sabab kanu dipika cinta mah sagala-gala teh dikubrakeun. Leres da? Moal kudu disuhungkeun. Moal kudu disuhungkeun. Di antawis jalanna teh taqarrub kunaon tah pasunatan lain ku kawajiban eta mah kawajiban beges puguh wajib kanggo saha urang leres tah eta mah geus kawajiban ibarat kieu urang damel di hiji perusahaan. Damal di hiji perusahaan. Upama teama ditabuh 8 dugi ka tabuh naon? 4. Ditabuh 8 enjing dugi ka tabuh 4 sore. Teta kawajiban. Leres? Leres? Damal ditabuh 8 dugi ka tabuh 4 sore.
dipotong ku istirahat duhur naon asar eta mah kewajiban tama nya urang mah datang nate subuh-subuh ah dadi imah eueuh pagawean daripada nunutan da perusahaan teh lain teu asa nu batur tapi asa nu sorangan matak subuh-subuh teh geus datang tak ke perusahaan teh segala rupa digawean nya diberesan nu kamari can beres ayeuna diberesan nu kurang beres disampurnakeun terus teh segala rupa dibersihan pak nya padahal lain pagawean manehanana terus teh lain kewajiban gitu. Jam opat teh batur mah budal, batur mah baralik, ieu mah gawe we. Ah da ceuk urang teh datang ka imah oge keur naon, eueuh pagawean da gawena murni di dieu wungkul gitu. Pamajikan sore mah encan ngarep-ngarep da geus isa ngarep-ngarepna gitu. Matakan batur mah budal jam opat teh baralik urang mah masih kene damel we teras da pagawean numpuk eueuh naonna eueuh beresna aha dituluykeun we geus isa kakarak balik eta teh unggal poe kitu nya unggal poe kitu batur mah ari lemur wungkul. Urang mah eueuh istilah lumar lemur. Subuh geus datang, lain init jam 8. Sumawona mah kaberangan. Ibu punten ieu. Tong nyarane kapali dieu. Sumawonten mah kasiangan. Ieu mah subuh geus datang. Leres. Batur mah jam opat balik bahkan memeh waktu balik geus balik dengan berbagai macam alasan. Urang mah tuluy we diteraskeun. Dadamel teh da keur naon balik ka imah oge daripada nanggeuy gado ngadiukan naon. Naon itu ngadiukan naon? Bujur diukan diukna bujur mah nya dunungan teh merhatikeun we leres heeh ieu si ieu aya ku aneh aya ku model batur mah balik isa teh lamun lemur ieu mah tuluy we batasna lemur teh unggal poe manehanna mah teu itung ngah coba cek dunungan. Cek dunungan kumaha? Manehanana teu itungan komo kuring meureunan nu boga. Leres teu? Nu boga perusahaan moal-moal itungan. Kudu menta moal gaji. Kudu menta moal gaji. Oh. Boboro mah menta teu menta oge ditawara. Bahkan lain gaji. Leres teu? Saleuwiheun naon gaji aya waktu senggang aya waktu luang diajakan hayu urang ka pasar hayu urang ka supermall hayu urang ka ditu urang ka dieu bisi hayang naon pan kitu laras ta nu naon mah nu getol mah nu teu hitungan mah beda deui jeung anu hararese talalangke ari ahyang gawe jiga anu nyiram jiga anu rek paeh lamun teu gawe teh nepi ka dudukun asupna mah hayang asup gawena kawas guru sakola ning kitu nepi ka nyogok ka ditu ka dieu nepi ka dudukun hayang jadi PNS nah ari geus jadi guru sakola eta
naon disebutna teh teteh naon? Pan urang boga lembaga pendidikan meureun apa? Pahlawan tanpa jasa teh ya. Kadituna mah hadir we absen mah. Leres. Padahal ngajar mah ngajarna mah sabulan teh 7 kali, 5 kali. Gitu? Ayeuna mah teu aya meureunna nya. Ayeuna mah da honor ning sadayana teu aya guru negerian. Kada karedul teh meureunan nya. Aduh kakumaha nguruskeun sakola. Ari asup gawe nepi ka jigana teh lamun teu gawe teh moal barang hakan. Gawe adalah segala-galanya itu. Yang jadi karyawan mati kaduduk pun tumu utama kaditu kadi kadieu. Jadi we karyawan kaburangan we alesan we. Leres. Eta mah balik jam 4 batur mah. Ieu mah geus lohor geus balik. Leres. Gering itu teh, gering ieu teh. Ieu keterangan ti dokter nepi ka minum ladeg. Kitu boboro mah gaji pokok. Boboro mah luar pokok. Boboro mah tunjang tunjangan. Gaji pokok ge pandunungan teh wegah merena ge. Leres ta? Asanya ah dibikin kasih ieu mah. Atuh si ieu mah alus kana dieureunkeun pan kitu meureun. Leres teu? Boboro mah teu menta, menta oge wegah merena oge. Nya. Nya. Nya ah teh nya ah naon? Nya mere jadi resep nitah kan kitu patut mah. Kitu. Kana sok kabeurangan. Loba nyieun-nyieun alas. Alasan, alasan itu ekol abong kena ekol mauh naonan usumna usuman itu pan usuman majengkol leres leres kan gitu tak ka Allah ge gitu lain nyaruakeun makhluk ka Allah. Allah mah langkung, Allah mah kacida. Leres, da urang mah lain gawe ka Allah, lain karyawan Allah. Allah mah teu butuh ka sasaha, teu butuh kana ibadah, teu butuh kana sagala-gala, teu butuh kana sagala rupa, teu butuh kana nanaon. Leres. Mung Allah mah komo. Allah geus nya ah ku sabab urang taqarrub kuarna ning pasunat, pasunatan geus nya ah deudeuh cinta kasaha kaur kaurang nyes bagja bagja kacida. Leres. Boboro mamenta teu menta oge ku Allah teh dinaonkeun dikubrakeun ditawar ditawaran hayang naon pan kitu. Mangka suku nak jadi suku Allah, leungeun nak jadi leungeun Allah, ceulik nak jadi ceulik Allah. Maksadna Allah nyumponan kana kahayang sagala-galana, kana sakabeh kahayang kahayangna. Itu Allah ngalaksanakeun nyumponan ngaijabah kana lengkahna. Itu kana gerak leungeuna, kana paningali naona panon panona. Leres ta? Lengkahna henteu sambarangan, dilengkahkeun ku Allah luar biasa beda jeung batur. Lengkahna satungtung deuleu. Nya? Pada melanana ku Allah dinaon? Dilaksanakeun nanaona. Hatena tahayangna kirentes hatena. Gitu?
Saciduh naon teh disebut na teh? Metu. Ucap naon? Nyata. Eta. Jalma anu takorub ka Allah. Sakabe pasunatan sehingga Allah cinta kaya tajal. Kaya tajal. Sehingga segala rupana dinaonan. Dicumponan. Gitu. Lengkah na. Jadi lengkah Allah teh maksudnya. Dicumponan ku Allah lengkah na. Urang hayang ngalengkah ka mana? Ah, reka ditu ah. Anu salengkah ge nepi. Teu aya nu jauh. Teu aya nu jauh. Damal na teu aya nu hese. Leres ta? Mohon. Sagala rupa gampang, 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 gampang. Da ku Allah dinaonan, dicumpon, dicumponan. Bahkan kakara gerentes oke dina hate geus dicumponan man manten. Teu kudu ikhtiar, teu kudu. Teu kudu ikhtiar, teu kudu ngalengkah. Leres ta? Teu kudu midama geus jadi manten. Teu kudu ngalengkah geus nepi manten paningalina kasyaf tadi sebutna eueuh nu teu kanaon nu teu katingali ningali kawetan teh sagala kala kanaon katingali kitu nya ulah wetan karana wae ieu mah leres semua. Akhiratna geus bogo deui dari di dunia mah berkah eta mah lain naon pahal pahala da pahala mah di mana di akhir di akhirat ku Allah sagala rupa dicumpona sagala galana dilaksana dilaksana kitu leres barang mah sok licik olangannya. Urang mah sok licik olang olangan ari kitu na hayang naona seukeutna hayang seukeut we leres leres ari ihtiarna mung capekna mung peso moal ujug-ujug seukeut lamun teu dipek-prek heula teu dibeuleum heula. Guru daik dibeuleum heula, daik ripu heula, menempuh bahaya, ngorbankeun sagala gala, urang mah mung berkorban. Nya, hayang ngeunah teh ya. Di mana bisa? Kitu. Ngan entong kitu urang teh kudu i'timad we ilallah. Nya kudu tata genan ka saha ka Allah tong mandang kana amal saha urang ngan amal urang dilobakeun tong dipandang tong mandang kana amal da amal urang teh meunang Allah lain meunang urang urang dilobakeun dinyakeun leres leres. Paparin ti Allah sadayana dinaonan disyukuri urang dibere awak teh pan salalawas na ieu teh awak urang teh dipasihan gerak teh salalawas na urang bisa gerak leres peuting ngumpul asal gerak teh salalawas na urang bisa gerak nya nikmat teh. Nikmat teh. Nikmat ya bihane gerakeun curug ayeuna tiasa teh. Kitu. Ngeunahnya. Ngeunah bisa gerak, bisa cicing, gerak, cicing, gulang naon. Geunaheun. Teu disyukuri ku urang. Ai bernapas. Bernapas. Bernapas setiap saat atawa sawaktu-waktu? Setiap detik. Setiap detik nya setiap detik teh tak kudu disyukuri ku urang setiap naon setiap detik syukuran ku urang alhamdulillah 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 tong naon
tong liren ulah poho ka Allah anu masihanana sabab urang setiap detik setiap saat teh dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala, dipasihan nikmat ku Allah Subhanahu wa taala, dipasihan anugrah ku Allah Subhanahu wa taala, dipasihan bernaon bernapas. Leres da? Di jantung urang teh setiap detik ku Allah teh dinaonkeun. Dijalankeun. Nya didenyutkeun dugdeg setiap detik ku Allah dijalankeun, didenyutkeun darah teh dina sakujur badan urang ku Allah setiap saat setiap detik dialirkeun. Urang ulah poho ieu teh sadayana ti saha ti Allah, syukuri ku urang. Urang kudu tahu berterima naon, kudu tahu berterima kasih. Leres da? Kudu eling salalawasna ka Allah nu geus masihan kehidupan ka urang setiap saat setiap naon detiknya. Subhanallah alhamdulillah setiap detik teh nyukuri kana dugdeg eta tah kana rungkup naon ari urang rungkup rehap penting ngukur. Beurang peuting bani mah apaleun sararea oge. Nya ngahegak wae unggal beurang peuting oge. Kudu disyukuri ku urang. Alhamdulillah ieu teu eureun ya. Ngan dioksigenan unggul. Teu lamun eureun kumaha sih, mun eureun kumaha? Alhamdulillah syukuri kurang ya teh. Nya. Mohon syukuri kurang. Urang tong poho. Itu kanu masihanana. Loba pangabutuh urang teh. Tos sangakin ka Allah tong tangani kurang. Urang loba urusan kurang medi naon. Di naon. Ditangkes kurang. Ditanggulangi ku urang moal katangkes moal katanggulang da urang teu daya teu naon teu upaya tos sangakeun ka Allah atos urang percaya ka Allah yakin ka Allah sangakeun ka Allah wakilkeun sadayana urusan dunia maka saha ka urusan dunia maka kedah tawakul leres ya wakil ya wakil, urang yakin kasaha, teu cangcaya kasaha, Allah geus ngajamin kasaha, kaurang, leres, akhirat, teu aya jaminan, teu aya jaminan di akhirat mah, matakan ka akhirat mah kanggo akhirat, mentong tawakul kerahkeun sakabeh kemampuan urang, ka biasa urang. Takor bakti ku Allah. Ka Allah ujalan ngalaksanakeun warnaning pasunatan. Pang utama-utamana sunat teh naon? Salat. Salat teh parduha afdalul furud wa nafluha afdalun nawafil. Salat teh parduha afdalul faraid. Ngitung keparduan di Allah pang utama-utamana keparduan. Ngitung pasunatan pangutama-utamana pasunatan laksanakeun sakabeh sunat teh Siti Robiah mah salat sunat sadinten saung itu sabaraha teh ya Siti Robiah mah ning 1000 rakaat nya 1000 rakaat itu urang mah diajar pisan TK leres mohon paud nya urang belajar singgeten merhatoskeun kana hadis kasabaraha ieu teh katilu belas sedengkeun saur Gusti Rasul ning dipayun man hafidho ala ummati hadhil arba'ina hadisan daholal jannah wa hasyarahu Allah taala ma'al anbiya'i wal ulama yaumal qiyamah. Sahabat,
sampai zaman nu ngarap sangat jaga merhatos gentigin. Tak umat kaula karena ia 40 hadis berita bewara ti Gusti Rasul mangka eta jalma bakal lebet ka surga, bahkan lain ngan saukur lebet ka surga, tapi dikempelkeun sareng para nabi, sareng ulama di poe kiamat. Amin, muga-muga amin. Urang sing kalebet ka dieu, sing dilebetkeun ka dieu sanajan seueur kakuranganna. Oke, leres. Mohon kekurangan urang, kehilapan urang, kagagabahan urang sing dihampunkeun ku Allah Subhanahu wa taala.